Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Gobang Nagasakti. Ieu dongeng para mitra karangan Bapa Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-16. Mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga harita Charles Darsim percaya ini para mitra yen bebeletekan teh dina mah eta teh beurit nyegetan bilik. Tapi harita para wargi sadaya anu di luar nyeta japar, anu harita para mitra anu keur muka cempet beuki lila cempet mukana beuki gede, akhirna cempet sabeulah geus lesot cag dituna di kolong, tuluy bilikna dicekel deui lalaunan perbet perbet perbet. Atu mantili anu keur inghak-inghakan ngadak-ngadak jempe terus luak lieuk sabab ngadenge suara bilik bebeletekan. Berai bilik geus muka sapotong kalawan dicekelan ku si Toib. Bus Japar asup ka kamar bari ngantelkeun curuk kana bibirna. Nyarek ulah nyarita ka mantili. Pret pret heurap dikeureutan ku bedog. Tapi ka mantili kaluar tina heurap harita Japar haharewosan meh antel kana ceuli mantili. Maksud jeung tujuan dititah buru-buru kaluar. Serod-serod mantili angserod-angserodan sabab rek nangtung teh. Sukuna nyeri para mitra jeung asa leuleus urut ditajong ku anak buahna Bahrewo. Sanggeus kaluar ti kamar kadeprek mantili ngedeprek. Kudasar kitu Japar surti yen mantili teu bisa nangtung. Atuh rekenyeung we dipanggul. Teu mikirkeun kana karagab terus dibawa ngejati eta tempat. Dituturkeun ku baturna tiluan si Unen tihula ngabaterean di jalan. Par, geus ka imah dewek euy, di imah dewek euy batur anu sejen. Lintang tinung dewek ge sorangan jeung angang ka tetangga di dewek mangko. Katampian deukeut sajabana kitu jarang nu kumalampreng ka dewek mah. Da puguh imah dewek mah tu pangnyingkurna, cek si Toib haat rek ngampihan mantili. Eh syukur eh, ayo maneh ridho maka heurinan ku mantili. Ngan eta kumaha kira-kira ini maneh mau naon-naon eh. Moal kena tong jawab lah. Tema si Toib nutis aku mahalila di jalan. Geus tepi leuy kalacat arunggah ka tepas. Si Toib keketrok kana panto bari ngagegero indungna katelah makatma. Ma, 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 saha? Makatma indungna si Toib nanya ti jero. Kuring ma. Maneh Toib? Nya ma. Tema si Toib kulutrak makat mangalan tulak panto sarta dibuka. La ilaha illallah, ari eta saha nu dipapanggul teh Toib? Makat mah ngarasa kaget. Tong katunyu tanya mah keula ka jigis ka jero mah. Sok bor par bo ka jero par. Cek si Toib bari ka jero dituturkeun ku Japar mamanggul mantili.
kitu deui soma jeung unen arasu makat mah nulakan di panto. Sok dengkeun ka dia bar, pokna dia bari nuna anggal meunang nyokoti kamarna. Kuledag mantili dikadengkeun sedeng mantili sadatang ka imah si Toib. Teu sadar deui taksiran ka nyeri beki parna. Gek sararea dariuk samalah makat mah genjing hareupan. Har geuning Jang Japar, duh hampura juga sugan teh lain lain Ujang, lain Madegik Ujang, panjana teh Jang Japar. Dan nya kitu ketang ari panon geus kolot mah geus aya kurang awas. Engko mah teh tasare deui hampura nya ibinya. Makat mah kakara ningalieun ka Japar kalawan sanduk-sanduk. Teu naon bilah sabalikna kuring guru diampura ku ibi. Peuting-peuting ka dieu ngaganggu ka ibi. Tembal Japar bari ngareret kana beungeut mantili. Lenyap hate Japar ngalenyap sabab kakara Sidik ningali beungeut mantili sugan teh teuruk sakitu gareuneuk jeung garetihan. Kekelanan Jang Japar ari teh saha jeung eta beungeutna mani raruk sakitu siga-siga tapak nyiksa. Makat mah nanyakeun mantili pok si Toib miheulaan embalan. Ieu teh injuna ki Ehon mah nyaeta tunangan Japar. Hah? Aki Ehon mana? Moal apal mama sabab jarang ulin kana jauh atuh. Ari kitu kunaon atuh mani ruksa kitu jeung siga-siga teu sadar katinggalina ku mama? Nyaeta kieu lalakona teh mah poe tadi kuring jeung Japar katut si Soma tas neangan mantili. Heuh, mantili teh saha? Nya mantili teh ieu injuna aki Ehon. Heeh, geus kitu. Hampir sapoe jemput atuh mah kuring neramilu neangan mantili teh. Tapi weleh nepi ka wanci Isa teh teu mangih raratan pisan. Diteang ka imahna eusa saha. Barang kuring jeung Japar katut Soma rek baralik, kop tepung jeung ieu unen ieu. Jamanehna siga nu atoh tepung jeung Japar teh. Dume maneh tepung jeung Japar nu maksudna mah rek mere beja kitu. Kancang ngacarita ku Japar ditanyakeun naon maksudna. Ari pok teh manehna ningali Nini Inot nyata pamajikan aki Ehon. Aya nu mawa ku tilu urang lalaki samalah meni teu sirikna digolusur atuh. Cenah mah ku anak buahna barewok bapana Japar. Geus kitu mah gancang disarusul ka tempat anak buahna barewok kalawan ku Japar ditoong. Anak bere teh katingali di jero kamar aya mantili keur ingaki akan ceurik. Bari dirungkupan ku heurap samalah kuringnya milu noong tina bilik carang mah. Geus sidik kitu mah bilik kamar dicokel ku Japar nepi ka samal kasalametna. Mantili kabawa bari kaayaan anu sakiruksakna kitu. Da ku dasar kitu ku kuring dibawa ka dieu dari dibawa ka imahna Japar mah sarua ejeung nyerenkeun beuheung ka bapana. Anu satuluyna wayahna mah rido teu rido dipentari dona ka cicingan ku yeuh mantili sabab karunya tuh mah. Mana inung bapana eueuh kitu deui nu ngarawatan mantili. Nyatana aki Ehon jeung Nini Inot geus areubeuh. Cik Toib ngajelaskeun sawajarna. Nyabi dipentari dona we diheuheurinana antara dua tilu poe mah bi. Kayak di mana geus jag-jag dan gue kuring rek dipernahkeun ku kuring di tempat sejen. Sabab kuring mah ngarasa watir pek we tinggal ku ibi batan sakiruksakna. Da tadi ge lamun teu ka dihalangan ku si Toib mah aya pikiran kuring rek kumawani kan jadi bapa. Nya eta dihalangan ku Toib. Cik Japar mairan. Jadi disiksana teh ku bapa Jang Japar. Ari disiksana mah duka ku bapa kuring, duka ku anak buah Nabi, ngan pasti ditahan bapa kuring. Lain ku kitu na mani eueuh ras-rasan pisan cenanya. Nepi karuksa kieu. Eta kunaon atuh pasalna teh Jang Japar? Makat mah talete kalawan neuteup kana beungeut Japar. Duka teuing dari pasal-pasalna mah beda kuring ge can aya katerangan nu jelas. Nya nu dimaksud teh can aya katerangan ti ieu mantili. Eta kumaha kira-kirana ibi rido lamun kacicingan mantili? Ieu mah sementara we sacara manehna sehat pisan kitu. Nyari jenisna daekeun mah di dieu teu naon-naon, tomboroning kakarasa poe dua poe sanajan aya bulana ge pek teh teuing. Ngan dina ngakuna ge keur ibi mah moal bisa nyugemakeun, maklum meureun Jang Japar geulah bisa ningali kaayaan ibi. Nya dina kaayaan sakieu lah tuh bisa naon teh disebut salindung. Ayeuna perkara katuboga mah kitu Jang Japar. Ah, keun bae perkara eta mah bi tong hariwang-hariwang da kuring ge boga pikiran. Moal rek nyusahkeun sagarupana ka ibi. Perkara keur daharna mah keun ku kuring ditanggung. Nya beres ya pokona mah. Cik Japar geus kitu mah ngarasa bungah dumeh makat mah. Indungna si Toib ridoeun bikaheuheurinan ku mantili.
koloyong makat mah keluar para kakak kamar, nutis aku mahalila geus norojol deui, bari mawa samping kebat rup disimutkeun ka awak mantili, nu masih keneh ngalempreh can sadar-sadar. Mun eta mah bersihan atuh Jang Japar geutingna ku cai haneut lah karunya nya. Aya cai haneut tapi aya ke urang nyokot heula dina seeng sugan haneut keneh. Temal makat mah nyokot cai haneut kabeneran dina seeng aya haneut keneh. Tah kabeneran dina seeng haneut keneh Jang Japar. Teh kadinya bersihan beungeutna tah ieu lamakna da bersih meunang nyusu tadi. Makat mah nula cai haneut para mitra kana rantang jeung lamakna. Harita beungeut mantili dibersihan getihna. Kulamak meunang masihan ku cai haneut. Kituna teh keur Japar aya ku bela. Sedeng babaturan anu mitiluan katut makat mah narempokeun we kana beungeut mantili. Getih dina beungeut geus bersih. Atuh ebreh pisan garindukna katingali. Sajroning keur mersihan beungeut mantili hate Japar, waleh ngagremet hayang mangmaleskeun kana nyiksa mantili. Sanggeus bersih kalawan caina di rantang dikasisikeun, heuleut sawatara menit nyah mantili beunta. Tuluy rarat-reret kasisi kagigir taksiran asa dina pangimpian. Tuluy neuteup kana beungeut makat mah kalawan kubikat mah ditanya lirih. Nyai, emut henteu? Saha anjeun teh? Anak-anakan si Bardawi alias si Rewok, halik si Adi nikah, si manusia biadab. Tesuka nini jeung aki aing dipaehan ku sia. Halik Adi tuh nikah si setan. Cek mantili can sadar bener. Taksiran titinggalian ubah Rewok bapana Japar. Sing emut ucu nu geulis ieu mah ibi. Bikat mah sanesa saha geulis. Sing emut ucu gura istighfar geulis sing emut ieu. Bikat mah ngusap beungeut mantili. Nyai sing inget geulis. Akang ngahaja nyelametkeun jiwa nyai ku akang dibawa ka dieu. Akang teh nyaah ka nyai cek Japar mairan. Ret mantili ngareret tuluy neuteup meni seukeut. Aing mah teu suka teu rido. Inung bapa aing dipaehan ku sia. Aina nu mikanyah ka aing dipaehan. Nyingkah ka dieu si iblis, nyingkah. Mantili rek ngorejat ngan ditahan ku Japar. Harita bikat mah nyekelan tarangna bari geger nyeman babacaan. Koledag mantili ngedeng deui geus kitu mah segeruk ceurik bangun ka nyanyerian. Nyai, sing sabar geulis ulah ponok pangarepan, akang mah sadia pikeun mela patina. Pokona pikeun males pati akang rela nagih ka nyeri kanu nyiksa ka nyai. Sanajan diri akang tepi ka pegat pati ceuk paribasana, akang rido demi ka nyaah nyai. Bumatak nyai ulah leutik hate. Ngan di sagigireun ti kitu muga nyai rido ngahampura ka akang. Oge nyai ulah rek nyiwit kulit mawa daging. Dumeh bapa akang boga itikad hianat. Samalah akang yang ngarasa terido nu jadi bapa boga itikad kitu kanu tanpa dosa. Cek Japar ngupahan mantili bari maneh nage cari nakdak. Ngarasa watir ku nasibna mantili. Kuayana caritaan kitu teh keur mantili asa beuki kanyenyerian. Cirikna beuki bedas para mitra. Atuh jep sarerea jarempe ngadonting hariul kawas hayam panyambungan. Harita si Toib siga nu pangangguran nyingkapkeun samping pelebas suku mantili. Dumeh waktu tadi dibawa kaluar ku Japar ngedeprek. Teu bisa nangtung-nangtung acan. Ana breh teh kebeg Toib ngakebeg. Kalawan nyarita setengah haharewosan ka Japar. Japar, paingan tadi teu bisa nangtung-nangtung acan euy. Nyata kiwe sukuna ge euy. Cek si Toib nunjuk kana pelebas suku mantili. Barang ditingali ku sarerea paingan mantili teu bisa nangtung-nangtung acan si horeng bitis nagareuneuk, malah nusabeulah mabare. Masya Allah Gusti, nu Maha Agung. Geuning eta bitis nage meuli gareuneuk kitu, Ujang. Jeung bareuh di sabeulah mana. Nah disiksa ku naon cenah nya meuli karuksa kieu. Aya ku tega-tega nian eta batur. Halah, nyiksa awewe nepi ka kieu. Gusti nu Maha Agung. Makat mah semunu peureuh paureun ningali kaayaan suku mantili. Waduh nyan biadabna keur manusia teh. Nasanu nyiksa na ceuleunya. Da lamun geus nyaho manusana ngeunyeun katelengesan kieu. Lah,
Padidipoy na yung mga masin sasagri tarok waing masya babatok na. Maniasa ka cida-cida teing talangas na manusia te. Nadirekan sato gitu. Gusti nung agung nepi kakiyo. Mual potong mak itu tulang nabi. Japar ngarasa watir campur nafsu para mitra sadaya. Ngasau heula. Sadaya makatmah tului harita teh nyarita para wargi. Duka teuing ngatu Jang Japar tapi kan isukan mah ibi rek ngangkir bah iding sina dipambenerkeun. Sabab manehna mah tukangna kana arat urut teh. Bisa ngubaran lamun aya tulang nu misalah oge. Pokona mah mudah-mudahan we atuh dijabah ku nu kawasa Ujang. Temal makatmah lila-lila mahreup mantili sare menisigan pules naker sakapeung-kapeungin ku Japar direretan palebah dadana nu sakitu teu kitu sok dirampa pigulang leungina ceuk timburu Japar mantili peureum teh sok sieun terus maot tapi renghapna biasa normal eta mah kitu ebi kuring mah nganuhunkeun sakali deui ka ibi rido direliwih ku kuring rek mihape we handapna tilu poe luhurna saminggu abi. Keun perkara keur dahar-dahar na kitu mah ku kuring da moal burung diperhatikeun. Diperlukeun sabab manehna teh geus teu boga tuturkeun pisan bi. Oge ka mana deui ieu euy dewek mi hape mantili euy. Ngan omat di mana geus jag-jag euy ulah sina ka mana-mana euy. Dewek isukan rek balik heula ka imah bisi nu jadi indung hareup-hareupeun.
Lamun tuboga inung malah moal balik-baliknya. Perkara nu jadi bapak itu paduli teuing lah. Masih ngiteung aku ge ka dewek teu ngaku anak. Saboga nyeun katelengesan atuh bongan. Cek Japar rada lumengis. Cuma rita kamakat mah jeung kasih toib. Cek Ibi oge heuk bae ari sakira manehna betahun di dieu mah Ujang. Tong boroning sapoe dua poe masih ngrek satuluyna ge teu naon-naon. Mane teh kumaha perkara bah ini disukana teh angkir bae sina ka dieu kitu. Teh mal makat mah bari ngareret ka Japar. Angkir mah angkir we bi bisi sukuna aya nu caca di jero. Tah ieu keur kaingetan ka bae ding ge ongkohan bisi aya syarat-syarat nu kudu dibeuli ongkoh. Aku mah ibe pokona mah talah. Nungkeun di ieu we di naon teh? Di ieu diatur-atur kumaha ibi. Japar nyodoran duit ka makat mah. Bisi usukuring kaburu balik heulanya. Caritakeun ka Ba Iding minta dipanguruskeun itu sing nepi kasehatna pokona namanya. Kumaha ibi lah pokona mah nyaritana mah lah. Dipercayakeun ka ibi kumaha pokona kumaha deuna we lah. Apokna para mitra. Insyaallah Ujang ku ibi dicaritakeun ka Ba Iding moga-moga sing cager sakumaha biasana tembal makat mah. Bari ngarawatan duit samalah tuluy disimpen ka kamarna. Harusnya pindahkannya atau ke kamar si Toib yang Japar ulah si nengah goler di tengah imah karunya kan si Toib masih nasaraya di tengah imah pokna deh ini tah minahkan mantiri kopar pindahkan kali itu ke kamar ikan dewek di dia sarema di tengah imah hitung-hitung jaga we si Toib mairan para mitra atuh geus kitu mah regen yang mantiri di pangku ku Japar sorangan menisari jidi gak puguh keur mejehna buta tulang buta daging kerumujuhna belakasan teng, kerumujuhna gede tanaga. Kuledag mantili dikadengkeun dina kasur kalawan disimutan deui. Geus ngadengkeun mantili tuluy ngawarangkong kada urusan nu seje. Tapi kadur bedug subuh saurang ge eueuh anu sare. Isuk-isuk harita teh sanggeus Japar pamitan ka makatna kalawan mihape-mihapekeun deui terus balik. Kitu deui Soma jeung Unen baralik sewang-sewangan barengan jeung turuna Japar. Imah makat mah wanci hanut moyan harita teh para mitra. Bah rewek ke init dadaku naman kami jadi pamajikan rek ulin ka pangaduan hayam. Set padahal rek nepungan anak buahna bari rek nanyakin urusan gobang ka mantili. Usus sabara lila di jalana bah rewek geus tepi malah geus unggah para mitra. Kasampak anak buahna tujuhan keur ngaropi di tengah imah. Bu, pedas. Wayah kieu geus marubuluk euy kawas tukang maracul we cileung ha. Teu barewok bari ngajanteng. Nya wae sok atuh ngopi bae ye. Lumayan lah, sian beuteung mameradahan teudik. Teh mah Darsim bari ngisutan bibir. Kusuntung baju kampret hideung. Oh, pe ka dieu singgeun jeung euy. Teh mah lebah rewok. Geus diuk dina kursi bari suku sabeulah ditaekeun da geus jadi kabiasaan. Lamun diuk keboh dihanap boh dina korsi sok sila tutup para mitra. Bedogna dituna dina luhur meja ditindihan kudu kuilaken. Hai hoi kumaha perkara si Lomri. Jeng nini-nini geus di ruang eh. Ngeus bah kira bada maghrib di salomangkeun we darek nyundai kuburan keburu poek manten atu. Tema kalana. Sebae salomangkeun ge nah. Semua bubunguhan suka di jero kuburan mah. Hari si mandiru kumaha geus ditanya ku ilang eh. Ngus bah samalah nunanya nage si Darsim munci odoy. Nanya kitu bah. Sama kalana nyari tanah ke kebat. Masyaallah para wargi.
sadaya, barang adenye anyeta bah rewok alias Ki Ardawi teh para wargi. Nyebutkeun cenah si Darsim jeung si Odoy geus naranya. Urusan Mantili atuh Bardawi tulu nyarita. Kumaha Darsim? Odoy. Nerangkeun deui perkara gobang euy. Di mana cenah disebutkeunana euy? Bah rewok nanya ka Darsim jeung ka Odoy. Bari ngareret pok Darsim nemalan. Mata kaban digulik sakti waleh weh tedek nerangkun sakitu nini disiksa kukuringnya jeng si Odoy tetep ngeblugu air nama sanggis nini napaeh terus maneh nate disiksa kuruan samalah tadi nama rek terus diberesan ngantubani socanai parentah ti abah taina kemenderan abah isu kene giskadio pek welah yang nyaho tanya ku abah sorangan suan ditanya ku abah madaik nerangkun dari tanya kukuring jeng si Odoy. Kalau capek nanya, numatak putih mah terus disiksa setengah morara tuh. Tema Darsim pokodoy mairan. Nyahan kerkuringnya sakakara mang ya awewe kesebut pentil kene. Bantang lu nangkar bah. Batu naik merangkun, si gante kajian payah disiksa. Lah, lain bener man tidita anaknya nungaran Ardasik ya bah. Oh, anak si Ardasik nungampian gubang naga sakti. Kabanti kamar ya kene gus dicaritakan haribun sarerea. Sakumaha katerangan si Galuma. Sangge si Ardasik paye ku si Galuma. Tegung sila si Galuma tarung jeung si Mantili. Tapi si Galuma kawas nu porok bool euy ngadon jicir ku Bikang. Nganceuk manehna sanggeus ngejate balik deui neangan imah si Ardasik kapanggih tapi eueuh sasaha di mana. Harita si Galuma ngotek tak sugan gobang weleh teu kapanggih neangan gobang. Taksiran sanggeus Mantili ngabeurik si Galuma balik deui ka imah. Nyokot gobang tuluy ngejat dirinya kitu si Galuma euy. Nanya kitu Galuma. Odoy ngareret kalawan nanyakeun ka Galuma. Oh kitu sagumun dicaritakeun bieu ku si Abah. Taksiran deweke kitu pisan euy nyaeta sanggeus si Mantili ngabeurik dewek teh. Balik deui ka imahna nyokot gobang. Da eta we waktu ku dewek diteang ka imahna gobang mah euweuh. Samalah di imah ge geus sasaha atuh. Mandi pipiran ima ayah kuburan anyar kene ting kuburan si Ardasik ting kuburan saha tema si Galuma ngajelaskeun anu dipilampah kumane. Jadi itu daek nerangkeunnya perkara gobang teh Darwis ada sim sia matak teu bae si Galuma batur ngaku ka jeung paya tuh cing buka bantuna euy hayang nyaho ku dewe kurang tanya sakali deui lamun ngabige tong kagok paragatkeun sakali nyawana euy. Cepah rewok kojengkang Darsim ngalengkah ngalaan kunci panto. Ana berai kebeg Darsim ngakebeg bermitra Darsim. Sabab Mantili nyampak geus eueuh kali hurap na ngalumbu. Hah? Ini eueuh si Mantili bah? Hah? Kumaha? Pangdenge si Mantili eueuh ha? Bah rewok ngaranyu. Kentak nyampurkeun para mitra. Kitu di anak buah nu sejen ting korejat nangtun. Barang katingali kamar ku sararea nyawe kari hirap na ngalumbu. Tematak aneh lamun subah rewok nafsu. Kurang ajar setan sia. Naon sia gadag ha? Meniwe sabo benulun dulu. Manusia sakir rayap na nepi katenyau si Mantili mabur. Sugad garelo sia ha? Si curing sia. Maloro kabes ada golok. Tiga blok keke nyos dulu. Parentul weh hulu calu ungkul eleh ku Bikang sahiji Bah rewok nafsu lain dikira para mitra gelas jeng cangkir urut ngaropi anak buah nakatu teko paburaset di talapungan ku Bah rewok cebet cebet tujuhan ditampilingan para mitra sadaya kuat ting garabag ting sampoyong dabungut tampiling ku nafsu tea sajebet cebetna. Anu kacida dihancana mah para wargi sadaya. Nyata Darsim jeung si Betok sabab manehna nu dipercaya nyekel kunci panto. Samula si Betok pangripuhna meni teu siikna ditotong-totongkeun ku Bah Rewok. Sajaba dikitu dituduh ngencarkeun Mantili. Padahal saurang eueuh nu asup ka kamar dina sapeuting tadi mah. Akhirna si Betok ngajoprak beungeut keureuneuk irung beborot ku getih. Hayo mantong si Betok. Untung ngeceduk dia sia. Aing geus teu hayang neuleuh beubeungeutan sia deuleu. Mantong sia setan. Cekuk bebokong si Betok dijajak kuat totolonjongan ka tepas.
kedebut si Betok rubuh kaburuan. Geus kitu si Betok init sabab ampun-ampunan bari nyebutkeun teu rumasa ngaleupaskeun mantili. Oge tetep teu dipercaya, bus kalana asup ka kamar ngareret kana bilik katingali engap. Barang disurungkeun horeng bilik geus muka. Bah. Geuning dia bilikna muka. Geus moal henteu pasti aya jelemaan moal kabur si mantili jalan ka dieu yeuh. Cekalana ngabejakeun ka barebo. Tapi nu dibejaan teu daek asup. Pasti itu cara nama ai. Aya nu bawa kabur deuleu. Ngan tetep manusan waya di dieu kasup sia, goblok kabeh. Lamun teu malolor mah sia piraku deuleu teu kadenge ku gegebir sia. Sora nu nyokel bilik dasar setan sia kabeh ge. Ayeuna aing geus sangeuk loba omong deui sia deuleu. Hayo tareangan ku sia. Sing tepi ka beunang si mandilina. Syukur-syukur lamun beunang jeung moal kaburna. Ini sia kabeh. Lamun aya nu mantog lengoh ulah samatkeun aya ditarok sia ku aing batokna. Mantog sia lesun. Bah rewok awong-awongan para mitra bari serepet ngelugas bedong. Atuh puguh we anak buah nu genepan meniting purungkut sarieuneun. Kalawan ti loba codeka para mitra nu genepan ari init samalah Darsim ge nu tas nampa panyiksa kapaksa ini. Nu tujuan rek nyusul mantili bari cek pikirna sugan can jauh. Hari bah rewok harita balik deui ka imah budina beketut haseum. Beungeut geuneuh lir beusi atah beuleum sabab nafsu kanu jadi anak buahna dumeh mantili eueuh. Nu ceuk ti miruna bah rewok pasti aya nu mawa kabur. Aso heula para wargi sadaya. Sadaya masih ngadongengkeun perkawis sabah rewok alias Kibardawi. Harita Kibardawi datang ka imah jebrod panto ditajong. Marsah pamajikanana nukeur di dapur ge kuat ngarenyag gancang ka jero. Naon ngabeledag teh abahna? Tanya Marsah bari neuteup. Aing najong panto deuleu. Temal bah rewok teugeug. Gek diuk dina korsi. Aku naon atuh tepugu-pugu panto make ditatajong sagala. Kumaha mun segerujan urang-urang keneh kudu komean meureun. Rujan diduruk sagalian jeung aing jeung goblogna. Si Jabar can mandog keneh bapa juteh ha. Bah rewok para mitra satuluyna nanyakeun Jabar anakna. Sumatak can balik teuing ka mana umah teh nya? Eta kumeureun kamari teu mandog nyusul-nyusul anak si Jabrig. Dasar umat bangkawara awewe kitu patut tipi kahayang. Paduol teh. Cek bah rewok kakarage nyarita kitu guru tak Japar datang.
Udina merengut samalah make ngadilak segala kabapana. Hari silaing das di mana sia Jabar? Wayah kiwari kakara balik dulu. Das ngalado ka mana sia ha? Bah Rewok nanyakeun ka Jabar. Nah, di mana awe deui jelema hirup? Teh mah Jabar teukeuh. Ubaling sia ngomong teh kawas leuli ditanya ku kolot deh, diuk sia. Bah Rewok nyentak. Gek Jabar diuk bari neuteup kana beungeut bapana siga nu gemes para mitra sadaya. Jawab nu baleng sia. Tos di mana? Pokna deui. Tos ulin teh mah Jabar ponok. Ulin di mana sia? Bah Rewok talete. Mana we ulin mah tuna ha? Nurus tunjung sia kawas leuli ditanya ku kolot. Raja nembalan bari budi kawas cungur bengu sia. Aing jadi ente-ente ke bapak sia wajib dihargaan dulu. Batur ke aing teh sirik nanya remah dulu. Nari sia, kasebut anak aing. Ditanya kitu peta, badul deh sia. Bah, keur diri abah ngarasa teungeuna. Boga rasa teu dihargaan ku diri kuring. Kana pasti we nu jadi anak moal ngahargaan, moal ngajenan kana jadi bapak. Ari jadi bapak eueuh ngahargaan mah eueuh ngaji rasa ka batur. Tema Jabar jadi wani nembal kana jadi bapak para mitra sadaya. Nah, aing teu ngaji diri atau teu ngaji rasa kumaha sia? Goblok ngomong teh sia. Ya bah, rek disebut ngaji diri atau ngaji rasa kumaha ari jalma nu sok nyeun katelengesan ka sasama manusia deui. Waktosna seep. Di dieu para mitra antara anak jeung bapak tarung. Hiji kasalahan nu jadi kolot para mitra. Memang para wargi sadaya budak teh kudu nurut kana jadi kolot kitu. Tapi dina kaayaan model kieu mah sigana Jabar lain ge nurut para wargi kalah ka ngalawan kana jadi kolot. Kulantaran kolotna lain turutaneun. Ieu para wargi sadaya. Hese nyeun panutan da tu para wargi sadaya. Atuh da hese nyeun panutan teh. Sangkan budak nurut kanu jadi kolot, nu jadi kolot kudu nyeun piconto nu hade para wargi sadaya. Lain ieu mah budak kayang hade tapi kalakuanana para mitra model Bah Rewok alas Ki Ardawi. Ha, ieu model Ki Ardawi ki atuh rek di mana piconteuna teh aya pisan mangga para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae permios.